وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Hadirin mukarramin, para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, wabil khusus segenap pengurus Dewan Kemakmuran Masjid Al-Muhajirin yang saya hormati dan mudah-mudahan Allah muliakan. Alhamdulillah wa syukurillah wa ni'matillah bi barakati hadi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada kesempatan yang berbahagia ini, pada hari yang mulia ini, yang mana hari Jumat ini merupakan hari spesial yang dibuat Allah Subhanahu wa taala. Dalam salah satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada beberapa keunggulan dalam kehidupan kita. Allah menciptakan bulan 12 bulan, ada bulan yang dimuliakan Allah yaitu bulan Ramadan. Termasuk nabi dari sekian puluh nabi yang mana Allah unggulkan yaitu Kanjeng Nabi Muhammad. Termasuk hari yang mana Allah buat hari ini 7 hari dalam 1 minggu, maka hari Jumatlah yang menjadi hari paling indah dan hari paling berkah. Kenapa disebut Sayyidul Ayyam, atau rajanya atau pemimpinnya hari tiada lain adalah hari Jumat. Hari Jumat ini merupakan hari yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dalam salah satu sejarah mengatakan dari Rasulullah SAW, berkumpulnya malaikat langit dan bumi yaitu hari Jumat. Di mana dimulainya hari Jumat? Ketika hari Kamis menjelang maghrib, masuk kepada waktu maghrib, itu termasuk hari Jumat sampai menjelang hari Jumat waktu asar menjelang waktu maghrib malam Sabtu. Maka manfaatkan momentum kita di hari Jumat ini untuk bertakarrub kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebaik-baiknya takarrub, dengan sebaik-baiknya kita ibadah. Kenapa? Karena di hari Jumat ini merupakan hari yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Alhamdulillah kita masih dikasih kesempatan oleh Allah untuk bisa melaksanakan sholat Jumat. Kenapa? Di luar sana orang-orang yang tidak mau melaksanakan sholat Jumat karena hatinya sudah keras, karena hatinya sudah tidak diberi taufik dan hidayah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sampai-sampai kita wajib mengetahui salah satu orang yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, orang yang berjalan untuk melaksanakan sholat Jumat. Insya Allah. Kabungkur kan ayah cariyos bakwayen ayah jalmi beunghar nadar. Eta jalmi beunghar nadar lamun kaula beunghar rek pikeun duit ka juri. Ieu nadarna spektakuler, biasana nadar lamun rek zaman nadar kebaikan-kebaikan dilaksanakeun saking kuayang beunghar nadar lamun boga duit lamun aing beunghar dibikeun ka juri. Kira-kira juri narima moal? Kira-kira juri narima moal? Atau dan cari tuluykeun cerita naoge. Ieu jalmi beunghar ku Allah dikersakeun wallahu alam istidraj panyumpun ti Allah. Ini orang tersebut menjadi orang kaya sesuai dengan janjinya. Saya akan memberikan kepada setan, naudzubillah tsumma naudzubillah min dzalik, bawa duit sakantong datang karungkeun setan kaulah teh nadar lamun beunghar dibikeun ka juri, langsung ada spontanitas jawaban dari juri. Jeung juri aing mah teu beuki duit, pikeun ka bibi kaulah. Saha setan bibi anjeun? Siapa yang dimaksud bibi engkau wahai setan? Jeung setan langsung berbicara kepada orang tersebut, berikan kepada bibiku. Siapa? Yaitu istri yang sudah punya suami keluar dari rumah tanpa izin dari pada suami. Istri tersebut menjadi keluarga besar, the big family of juri. Manehna balik ka imah, datang ka imah leuwas, pamajikanana eueuh. Majikan eueuh ka mana eueuh? Bari teu bebeja. Tadi menang pesan di juri. Oh berarti bibi pesalah pamajikan eueuh juri menang. Ya Allah Rabbuna Karim, bala mah cara ya WhatsApp. Bebeja heula, datang pamajikanana, kanggeus balik nih, alhamdulillah ya duit cokot. Lain keur juri, dia cokot teh kumaneh. Emang urang keluarga juri gitu. Emang eueuh juri gitu. Ceuk juri teu beukian duit. Pikeun ka bibi kaula. Bibi kaulah emang eueuh bibi juri. Heuh pan ceuk juri bahwa yen bibina juri teh di mana pamajikan geus boga salaki kaluar ti imah. Kasalaki teu bebeja, bibi juri. Langsung kan madat eta pamajikanana Kang canak deui.
Wallahi billahi birabbil Ka'bah. Di saat ayeuna abdi kaluar bebeja ka akang moal mungkin teu bebeja sok bawa duit nya ge loba da mung ari dijieun disagedekeun jeung jurig mah jeung setan mah langsung ieu nu beunghar datang deui ka rumpun ceuk eta nu beunghar jurig bibi maneh mungeun teu beugieun pareameun narima duit emang sakitu pamajikan we bikeun ka amang kaula saha atuh amang maneh setan nyaeta nu datang salat Jumat pang paneurina balik pang heulana langsung ieu Kang Haji ya Allah budak karib nu beunghar teh waktu kana hari Jumat kurang lebih 2 hari deui ditungguan biasana datang setengah 12 jam 11 geus nongkrong di masjid bari mawa duit sakerese ditingali saha nu datang pang padeurina nu balik pang heulana omong urang teu salat Jumat ya Allah budak karib ditelek-telek we oh si itu datang pang padeurina malah diukna ge nalawang imam keur atahiyat meme assalamualaikum suku geus kana senal kieu tah aya nu kitu Kang kajadian ya Allah Rabbuna Karim ya Allah ieu langsung ditingali oh si itu ning nu datang pang paneurina dina salat Jumat balik panggeulana matakan urang sering nguping di sepuh kapungkur lamun hayang meunang enog cenah nya enog onta da dipikir-pikir onta mah teu nogan deui lamun hayang meunang padilah unggul ketika salat Jumat kita berangkat lebih awal barisan-barisan terdepan orang sadaya. Kenapa? Ada salah satu waktu yang waktu tersebut doa kita tidak tertolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Katakan ketika sholat Jumat bersegeralah kita untuk masuk ke dalam masjid dan beriktikaf intidarul jamaah menunggu sholat berjamaah Jumat yang hukumnya fardu ain. Ya nu beunghar kadaguan oh itu nu datang pang paneurina. Pas begitu assalamualaikum diberi boro-boro musabihat. Naon Ustaz musabihat beres sholat Jumat kita membaca ayat yang 77 Fatihah 7 Falaq bin Nas 7 Qul huwallahu 7 teraskeun kana doa ilas tulir maka ketika keluar dari masjid orang yang musabihat ketika keluar dari masjid orang tersebut sudah tidak punya dosa pada Allah Subhanahu wa taala insyaallah diampuni matakan jelema nu buburu manu anu lain musabihat musabirat Assalamualaikum jelem leos ya Allah Rabbuna Karim ditingali kudu beunghar teh bari nyana hiji sakantong mana nu balik pangheulana nu datang pang paneurina katingali ku eta nu beunghar teh diberikan langsung Kang begitu beres salat Jumat teh diberi langsung disampeurkeun Assalamualaikum Waalaikumsalam Kang ieu tampi artos aya artos naon ieu wayahna artos abdi teh nadar lamun beunghar rek dibikeun pasaha ka jurig emang aing jurig nyaket duit loba aing mung narima cenah ya ari keur jurig mah ari memehna mah bunga Kang ieu artos tarima langsung ban dicopot eta duit rezeki anak soleh naon balik da pangheulana siapa ya Allah Rabbuna Karim subhanallah tabarakallah dijelaskeun kudu eta boga duit abdi teh nadar lamun aing teh maga artos yang dibikeun ka jurig teu narima pikeun ka amang kaula emang uing amang jurig kitu kan cek jurig lamun hayang nyaho amang kaula nu Jumatan datang pang paneurina pulang pang duluanana ya wilujeng sumping amang-amang jurig misalkan kurang sadayana ya Allah panusan abdi mah aya rusuh nya beureuna aya rusuh mah insyaallah diampura Allah Subhanahu wa taala eta jelema nu dipasiean artos teh teu narima ari disagedengkeun depan milih ob jurig pada mung beureuna dibikeun deui tah Kang Haji copot deui duitna kaula mah moal narima demi Allah tingali Jumat hareup mah moal Jumatan burung sugan pangheulana datang ka masjid iktikaf intidarul jamaah gagal deui ieu mikeun duit ya Allah Rabbuna Karim langsung datang deui ka jurig amang anjeun teh mung narima ieu kana duit teh bikeun ka alo kaula emang jurig maneh boga alo di dunia boga saha nyaeta berjenis kelamin laki-laki nu sok ngompol nantung taragisan eta alo jurig eta ya Allah Rabbuna Karim makanya kalau ya duit ya Allah Rabbuna Karim komola menaik dia mah katakan kalau saya wabil khusus kemarin di MK2 DKM kalau di Cianjur ada MK2 DKM forum komunikasi ketua DKM ada DMI Dewan Masjid Indonesia karena saya juga pengurus Masjid Agung Kabupaten Cianjur bagian bidang imaroh dengan Pak Dokter Nanang Gozali saya di bagian bidang imaroh menyarankan wabil khusus kalau masjid-masjid besar kecamatan atau masjid-masjid jangan memfasilitasi WC-nya untuk ngompol nangtung bisa ngaraksa punten Kang karena istinja ini yang paling hal terkecil ketika kita buang air kecil
sok karaos akak lamun henteu mah papang tati digesotkeun keluar deui ceret cenah aya keluar deui da rumah teu mawa salin dewe salat padahal najis eta calana teu bisa ngaraksa ya Allah komo urang mah pan minum dipakena kokocoran lagi klepna geus pati bocor ya Allah Rabbuna Karim. Maka dari hal tersebut subhanallah ternyata akhlak dan adab ini perlu kita pikirkan. Kenapa? Untuk mensahkan ibadah dan sholat kita. Dan perlu kita ketahui dari mulai hal terkecil istinja, yaitu urang teh suci lamun hadas alit berenang ku abdas, lamun hadas ageng ku adus. Dari mulai istinja urang nyata papang teh aya akhlak adabna. Ketika misalkan teh mah urang papang kedahna bari nagog papang teh bari tos beres papang urang istibro. Apa yang dinamakan istibro? Ngadehem ngadehem. Tujuannya untuk apa? Supaya asal daripada baulun atau cai papang urang keluar dengan bersih. Obehna oge dengan ada aturannya. Lain ngompol nangtung bari obehna diusap-usap kana temokan. Aduh ya Allah Rabbuna Karim untung teu hamil eta temokan protes. Dari mulai bagaimana sholatnya bisa sah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala sementara istinjanya tidak benar. Ketika istinjanya tidak benar, wudu'na moal bener, sholatna jauh tidak diterima oleh Allah. Dari mulai hal terkecil, mulai urang sadayana papang aya akhlak adabna bari nago ulah madep ka kiblat, bari urang sadayana minimal atuh urang teh salse rasti obehna kade praktekeun yos. Ini perlu dibukanya. Ya kadang punten aya kadang urang kali santri, aya kadang obehna teh masih kena gitu-gitu kan. Diusap-usap, kamu tapi halo-halo Bandung teu meunang pisan. Ya Allah Rabbuna Karim. Iya teh lain dilaksanakan kumurang kali kadang anu geus gaduh istri oke masih keneh teu terang istinja yang baik itu seperti apa. Makanya kewajiban dari mulai hal terkecil istinja. Dan perlu kita ketahui ketika Rasulullah SAW ngalangkung karena hiji makbaroh hiji pakuburan anu eta pakuburan teh kita tidak tahu disiksa dan tidaknya sampai Kangjeng Nabi miteskeun palapah korma disimpan di luhureun kuburan. Ini menjadi dalil bahwa orang lamun ziarah kubur teh nyana kemang diaurkeun teu sawios tanaman yang masih segar. Kenapa? Dari hal tersebut Rasul ditanya kepada sahabat, "Ya Rasulullah, kenapa engkau mematahkan pelapah kurma dan disimpan di kuburan tersebut?" Mudah-mudahan meringankan selama tanaman tersebut masih basah, meringankan siksa kubur orang yang sedang disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Emang dosanya apa? Dosanya ya Nabi Allah itu apa? Kata Rasulullah, dosana istinjana teu beres. Nalika papang obehna teu beres. Masih kena najis, tidak istibro. Sampai sedetail itu. Ya Allah Rabbuna Karim. Makanya mudah-mudahan ya Allah amal kita, apa yang kita lakukan untuk melaksanakan ibadah mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dari mulai hal terkecil istinja, ketika istinja dan berwudu, ketika orang sadayana masuk ke masjid lebih awal waktu, apalagi di hari Jumat yang mulia ini, yang mana kita ketahui hari Jumat merupakan hari yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dan jangan lupa doakan kaum muslimin, doakan kita sebagai orang Islam indah dan nikmat. Kenapa? Kita saling mendoakan satu sama lain. Dan perlu kita ketahui dalam salah satu kitab yang diterangkan oleh para ulama salafus sholihin, ada seseorang sahabat Nabi yang hidup di zaman Nabi tapi sudah menjadi ahli surga, padahal masih hidup tapi sudah menjadi ahli surga. Ketika Rasulullah SAW kepada para sahabatnya di Masjid Al-Munawwarah, di Madinah Al-Munawwarah, beliau mengatakan, kata Rasulullah, lihat sebentar lagi akan ada orang yang sudah menjadi ahli surga. Rasulullah memberikan pemahaman kepada para sahabat. Sahabat bertanya, yang mana ya Rasulullah? Nanti sebentar lagi masuk ke masjid. Ditinggali, oh si eta nih. Itu ya Rasulullah? Iya. Ditinggali, ada udah biasa-biasa. Sholat lohor 4 rakaat, subuh 2 rakaat. Ada salah satu sahabat yang ingin bertanya kepada Rasulullah, ya Nabi Allah, saya ingin melihat apa aktivitas yang sudah dia lakukan sampai engkau sudah menyatakan bahwa orang tersebut menjadi ahli surga ya Allah Subhanahu wa taala. Silahkan. Sahabat Abdullah bin Amr, beliau masuk kepada sahabat yang sudah dicawiskan bukan jin Nabi asup ke surga. Bertamu, mohon izin, ulah mucik bahasa urang mah kang wayahna abdi yang ngenong di bumi akang wios atuh mangga bade ngenong mah.
sahabat Rasulullah ini kepada sahabat yang satunya lagi yang sudah dicalonkan masuk surganya Allah Subhanahu wa taala, ingin melihat apa saja amal yang sudah dilakukan sampai-sampai Kanjeng Nabi menyatakan orang tersebut menjadi ahli surga. Saya tidak akan lebih daripada 3 hari karena adab-adaban bertamu itu 3 hari. Lamun hek dia mah urang katamuan 3 poe minimal, leuwih ti 3 poe usir olok samun gitu mah. Lagi adab-adaban dalam bertamu itu 3 hari. Orang sebagai tamunya kudu mikir deh. Kayak we namu kubuhan di subuhan sudah 3 hari tidak ada kewajiban lagi pribumi untuk menyuguhi orang-orang tersebut. Dan pulang namun katamuan diantaranya ada yang harus disegerakan kata Rasulullah. Yang pertama ketika kita mempunyai anak gadis dan sudah ada calonnya harus disegerakan menikah. Diantepkeun heula ngadaguan mobil datang. Segerakan. Yang kedua ketika kita bertamu, ketika kita didatangi tamu tersebut membawa dosa kita, maka kudu minum katamuan teh. Alhamdulillah, tamu tersebut membawa dosa orang rumah keluar dan dibuang di jalan. Ulah alim katamuan teh, pamungusum rajaban jeung urudan mah aya nu nagihan, ulah mas kakarasuk dikunci pantok. Assalamualaikum. Wajar geuna teh nita ka budak bijakeun bapak eueuh. Cek budak teh emang mereka mana? Bapak aya, cek bapak eueuh. Cek bapak eueuh, bapak di mana tuh? Aya di dapur. Padahal terima tamu teh berkah. Kenapa? Karena tamu membawa keberkahan dan membawa dosa. Iya sahabat Rasulullah bertamu tidak lebih daripada 3 hari. Dilihat dalam jangka 3 hari tersebut. Kenapa? Nabi mengatakan orang tersebut menjadi ahli surga. Penasaran. Ya Allah Rabbuna Karim, dah amal nama biasa. Ketika bertanya, apa amal engkau yang sampai-sampai Rasulullah menyatakan engkau masuk surga? Ternyata amal nama sedikit, Pak. Sebelum tidur mendoakan kaum muslimin dan muslimat. Yang mana orang didoakan tidak tahu didoakan. Lamun misalkan sim guring ini jadi asam ngancai ku kersana Kang Ibit, Ustaz, didoana barangkali tidak mah. Wajar ngaduan rada husuk ge mah yang diberi duit gede. Tapi ia mendoakan orang yang orang tersebut yang didoakan tidak tahu didoakan. Ini amalan para wali, ini amalan orang-orang soleh. Apalagi mendoakan orang yang mendolim kepada kita. Apakah kita pernah mendoakan orang yang dolim kepada kita? Jangan pernah Ustaz ngadoakan si geram modal. Orang mah gitu sebaliknya jangan doakan supaya soleh. Doakan orang tersebut supaya diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini menjadi amal-amalan. Makanya ketika kita melihat orang yang bermaksiat, doakan mereka. Urang ningali jelema nu keur mabok-mabokan, jelema nu keur judi, komo ningali nu keur main slot. Doakeun dina ceulina. Mudah-mudahan diberi taufik jeung hidayah. Insyaallah nyabok. Mudah-mudahan yang kita doakan mudah-mudahan kaum muslimin dan muslimat oleh Allah Subhanahu wa taala diampuni dosa-dosanya. Amin. Ya Allah ya rabbal alamin. Itu yang dapat saya sampaikan, sudah jam 12 masuk waktu cekap, mudah-mudahan mobil khusus. Dan sekarang juga mohon maaf di Masjid Agung sekarang ada Imam Khatib yaitu Ketua Rubito Habib Taufik Asgaf menjadi Imam Khatib di Masjid Agung. Setelah Jumatan ada tabligh akbar juga di sana, pengajian para habaib yang dipimpin beliau. Khusus kita juga berdoa kepada Allah, mudah-mudahan doakan Cianjur yang kemarin kena gempa, termasuk si kuring koper gempa gitu. Kemarin montok enak mau pegang. Inian ya Allah, mudah-mudahan kita semua diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Masuk pada qadar wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.